kacang geura kalana geura jeung modal kawin. Si eta kawin jeung saha sia? Itu aya di situ tadi. Naon? Hah? Anak dinosaurus. Lain. Ayo masang jaring lah. Oh geus lah. Geura gede, geura kalah, geura kawin aing lah. Woi goblok. Aduh sia awas ji. Sia nanaonan anjing. Mana yang ceng masang jaring? Sia masang jaring di dieu. Masang jaring naon? Lauk lah. Lauk. Ini agak di luhur lho bololong. Iya kemari ditabrak eta. Naon bae awak. Sia nanaonan masang jaring di dieu. Pokoknya mah meunang we gede. Hah? Meunang lauk gede. Sia. Nyangkol bae kana tudung. Eh, Tudung aing keren lah. Ulah di dieu, ulah di dieu. Cicing ih. Ulah di dieu. Geus sia mah maculan eta bae. Sia atuh ieu mah ngalangan aing. Keur macul. Ulah lega keneh ieu. Barang aing ieu mah sia. Tuh belah ditu tuh. Ditanggung di dieu. Belah ditu. Si eta. Belah ditu tuh, belah ditu tuh. Jaring aing kenang gedean bolong ulah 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 cekel belinya ulah. Kapan meunang urang masak sia. Ah. Kacang pan len. Heeh. Modal kawin len. Heeh. Aing kena manuk modal kawin. Hah? Sia mah sia kawin jeung manuk. Lain gitu, manuk nanggesan modal kawin. Atung ka heula anjing eta naon yang ngabileut? Anginna gede di. Hah? Anginna gede. Anginna gede. Sia aing mah aneh-aneh we. Jaring jaring lauk di dieu di luhur. Pan lauk Indosiar terbang. Oh Indosiar. Kan manuk ajab. Emang aya manuk ajab? Aya, eta nu ibaratnya lapor. Lapor. Lah. Aing kadang manuk ajab. Atuh aya lah. Eh manuk nya loba dosaan. Atuh aya mah. Kayak ieu sambung lah ya. Talian talian bae talian. Ah talian. Oh talian. Geura. Si talian dinya. Ah talian. Si eta talian. Ih aing mah. Tarik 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 lah. Ngejaring naon meureun di dieu. Ai pe, ulah kacang sia kali ya. Ih, sia mah. Aduh. Awas sia di nu jaring. Jaringna gebololong. Ih, lauk naon asup. Atuh kumaha deung. Weh, tuh jaringnya tuh. Tuh. Tuh lain sia ge asup kumaha lauk deung. Ih, saya gua. Dari talian ieu bolong. Jadi. Wah, anu telepon. Telepon. Anu telepon heula ka ditu. Naon saha jeung eta? Aldo biasa si Ronald. Oh, kamu situ. Ka ditu lah nya. Oh. Tuh kemana nya? Ka telepon doang. Karena naon si Ronald? Telepon segala. Si Cristiano Ronaldo naonan telepon aing. Butuh ka aing cenah batur dia kos batur aing bae. Halo. Naon dok? Atep. What? Oh, atuh aya atep mah. Mesen bra. 2000. Oh. Atep mah aya, cuman ya hargana doang rada gede. Soalnya ngirimnya jauh ya. Eh, ulah angel-angel, soalnya si Raffi Ahmad geus nyen dapur. Geus mesen ka urang. Wih. Kira aku si Raffi Ahmad meuli hatep. Lah, teu ngandel. Manehna kemari telepon. Cenah aya teu eueuh. Aya naon kitu sorangan pi. Nyen dapur cenah. Weh, jangan senarieun sia. Nyen dapur. Boga duit doang nama si istri. Endek ya. Paling ge 2000 malahnya paling setengahna lah. Lamun endek. Nya naon kitu? Sorangan nya naon? Song bata. What the fuck? Eh. Nyen song bata sorangan. Aju butuh hateup doang awin teu awe. Eh atuh. Alamun deuk awina aya awi ge. Kebon Haji Toy loba tuh awi. Atuh eta mah kebon sorangan ieu. Haji awina ge kolot sorangan. Lamun deuk mah jeung awi-awina kurang dibawakeun. Ih, sorangan mah percaya kualitas atuh kurang mah bagus. Anti banting, anti angin pokona mah. Nice. Oke lamun dibelem insya Allah kahuruan eta. Iya atuh bener lah, coba bagi sorangan atuh belem pasti kahuruan. Atuh hola. Geus kuari mending mesen bra. Tolong lain kuno naon ieu. Presiden Amerika ge kemari ka dieu. Yeah, boy. Ngobrol jeung urang. Teu sarua deui maneh nangin kandang kotok cenah. Tuh kandang kotok panjang teh ya. Ih, manehna bisnis cenah di ditu mah. Eta atupna garoreng, makana mesen ka dieu. Kualitas urang mah bagus jeung tan banting, tan angin, tapi lamun dibelem insyaallah kahuruan. Eh. Sia ngaranna atup aing goreng bae jeung sia. Pokona mesen heula lamun nu lamun geus bagus misalkan ya. Kayak mesen deui tuh naon harga turun lamun geus sorangan percaya mah. Oh, soalnya atup geus leutik deui. Gusi Messi kemarin ngararihit cenah. Woi, cenah. Atup aya weuh. Atuh aya cek si cek urang teh si Messi. Cenah rieun telepon bae. Urang teu angkat-angkat, nyeuk keur hees. Sibuk ieu atup. Soalna kunaon tanggal kiraina ieu sawah keur banjir jadi gati ngalana, makana hargana kuari naek. Atuh lah di dieu mah musim hujan. Do sorangan di. Sorangan coba ka sawah ngala, urang nu mayar, daek teu? Pasti moal. Atuh lah urang yararateul ngala ka sawah. Komo sorangan. Geus jadi moal. Ih. Pokokna mah keren kualitas mah. Kualitas mah boleh diadu. Lamun teu percaya mah. Cek urang ge meuli heula meuli. Ieu naon kebal-kebal ieu. Masalahna ieu orderan loba. Karyawan masalahna ngan ceutik. Ngeun aya beraha karyawan. Kumaha jadi teu? Bener, kualitas mah bagus. Percaya sia ka aing. Woi. Do, ngajak bulet naon ieu? Ngaranna atup aing goreng. Ngajak bulet. Di mana sih ya di teang ku aing? Ngalunjak ngaranna atup aing goreng. Diduruk ge, kadurukan atup mah. Ah. Kali burung temuan. Kuari, woi do. Sia. Ngalunjak ngaranna atup aing goreng. Ka dieu sia datang. Ngalunjak sia do. Ih. Tahan goreng lah. Ngalunjak jasa ngaranna atup aing goreng si Messi ge mesen kemari ku aing teu dipere ja. Eueuh deui. Ngalunjak. Mun lain baturan ku aing sia. Susah mah ka aing. Senang mah ke batur. Sia keur leutik bisa kitu ulina ngalunjak jasa si Christian. Sia bisa main bola nang sakitu. Pengen sampai retak gara-gara si Ronaldo naon. Ronaldo Ronaldo. Piang. Awas gara ngapendak ku aing sia do. Ngalunjak jasa. Weh sia naon mamarahan. Naon mung aing mung ditanya aing mah mung ditanya. Tadi mah cicing bae sia di ditu. Naon aing kesel ya oh. Ah.